Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahna. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 38. Jengkeun deui carios nyambung judulna Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 38. Mangga urang teraskeun. Sarerea pating arungut mangut kana sakura caritaan Gan Abdul. Tur sarerea memang ngarasa atoh ku ayeuna sikep Gan Abdul. Bangun anu nya-nya gede kanyaah gede perhatian ka Eulis. Malah nini isih majeng Bu RT dina hatena ngaduakeun nenenda ka mantenna sangkan kaayaan Gan Abdul utamana mah Ibu Endah masing saterusna dina ngoning mikanya ahna ka Eulis. Gan Abdul harita cumarita ka ditujukeun ka pihak Eulis es tuning dibarengan ku geter-geter ka deudeuk. Leuwih ti heula apa sejana merakeun kaayaan Den Cakra. Upama di Bandungan kaayaan anu geus ngalantarankeun Den Cakra gering teh. Heugujug-ujug sehat sabada dilayan ku hidep. Hal eta apa boga kacindekan yen Den Cakra nya-nya micintana ka hideup. Pangna Den Cakra gering oge moal boa akibat kalaleban ku hideup da teh kitu anakku. Cing kira-kira nanaha salah atawa henteu? Eta pamanggih apa saperti kitu teh? Nya upami ninggal sareatna mah memang pamenak apa teh taya lepatna. Ngalaunan Eulis ngawalon nganyakeun kana pamanggih bapana. Tah, katamah deui sikep Den Cakra. Basa hideup rek mulang apan siga nu beuratna kerek papisah teh. Bangun nu wegah rek paanggang teh. Nya kitu tina geter caritaanana. Ah, apa beuki nambahan kayakinan yen Den Cakra nya-nya micinta ka hideup. Ku kituna apa rek tumanya ka hideup. Upama Den Cakra keukeuh micinta ka hideup, nah rek ditarima atawa moal ku hideup. Da eta nu kadua perkarana.
Cing geura jawab atuh ku hideup. Gan Abdullah miharep sangkan eulis bisa sagancang-gancangna mere jawaban ngarah teu ngajadikeun kapanasaran. Moal apa? Moal kumaha? Cenah moal ieu we. Moal ngajak moal karasa. Sanajan para mitra sadaya di antarana aya anu bisa nyangka kana naon anu baris dikedalkeun ku eulis. Teu burung sararea ngarasa panasaran ka asup duena. Eulis gancang mere jawaban bangun ati-atina. Tur tandas dina kekecapanana. Moal tiasa nampi apa? Dugi ka iraha bae oge tetep abdi mah moal micinta sareng moal nampi kana kacinta Den Cakra. Keukeuh dina pamadegan saperti ti heula geuning hidep teh nya. Leres apa? Tapi apa ngarasa salempang kana kaayaan Den Cakra? Ari kieu kaayaan nama anak. Maksud apa? Den Cakra ti heula pangnanepi kabrak gering teh. Apanan alatan kaedanan kalaleban ku hidep. Ayeuna ge bisa wae baris karugrag deui upama Den Cakra nyahoeun yen hidep keukeuh nolak. Keukeuh embung narima kana kacintana anaki. Gan Abdul nyoba-nyoba neuleuman kana eusi hate nu jadi anak, bari jeung susuganan pamadeganana bisa robah upama geus dibere gambaran saperti kitu mah. Nanya kitu eulis tetep dina sikepna, anger dina pamadeganana geus gembleng. Teu bisa ditawar-tawar deui tetep manehna moal bisa nampa kana kahayang jeung kacintana Den Cakra. Najan upama kudu diolo ku cara kumaha bae oge, dibibita ku naon bae oge keukeuh baris nolak, tetep moal bisa micinta. Sanaos kumaha bae ge apa kalayan dugi ka iraha bae oge? Sanes pantaran Kang Cakra pamegetna nu janten implengan abdi. Kukitu namugi apa sareng sadayana tiasa ngamaklum kana sikep abdi ieu. Tur dipiharap teu mangaruhan atanapi mamaksa kangge abdi micinta ka Kang Cakra. Nya teu naon-naon ari keukeuh kitu mah. Apa masrahkeun kumaha hidep wae anaki. Keun soal eta mah ayeuna nu katiluna. Apa teh ngarasa panasaran? Ngabandungan caritaanna Nyi Sari cenah pageto maneh narek nyampur hidep ka dieu. Maksudna mereka kota keur neang hasil testing teh. Kulantaran apa canyaho nadae keur hidep nerangkeunana ka apa? Testing teh testing naon, ujian teh ujian naon. Lima dinten kapengker nyata dinten Kemis. Abdi teh testing atanapi ujian calon guru SD di kantor Pemda Sumedang. Di payun abdi ka bumi apa heula ka talun. Mung nya kitu teu aya sasaha margi apa nuju dirancak kalong. Waktosna dibuka teh nya pageto dinten Kemis. Manawi tiasa lulus apa kitu oge. Kalayan jentrena keur eulis nerangkeun kajadian ti heula. Basa manehna milu testing calon guru SD keur satingkat Kabupaten Sumedang nu dilaksanakeun poe Kemis kaliwat di kantor Pemda. Kutan teh kitu. Nya syukur we atuh anaking meureunan kana baris tinekanan cita-cita hidup bageuh. Ngan apa menta dihampura? Ku ayana apa lila dirancak kalong. Uguh di ditu teh aya keperluan liana. Dan Abdul siga nu bungaheun naker nya kitu deui Bu Ena. Katingali marah maina keur paromana. Ibu ge milu ngaduakeun bageur muga-muga cita-cita hidup teh sing ngadatangkeun hasil. Kalayan harepan hidup hayang jadi guru sing tiasa tinekanan. Nya anaking. Meureunan regreg hate hidup tenang arwah almarhum inung hidup anaking. Bahagia. Gan Abdul bat sumoreang kanu anggang ingat kana kajadian mangsa-mangsa katukang. Kana kaayaan basa manehna ngantep ka indungna eulis. Nya kitu deui para wargi sadaya, Aki Ahmad, Pak RT, jeung Nuliana ge milu ngaduakeun pisan sangkanu dipiharep atawa dicita-cita ku eulis bisa tinekanan.
bisa laksana bari hasil nanyu gemaki. Apa ibu sareng sadayana para sepuh hatur nuhun kana pidua ti sadayana. Upami gagal teh mah panginten sanes milik abdi. Ya, mun gagal ayeuna apa bisa milu testing taun hareup meureun. Bisa henteu biasa apa. Malah mah nyainya ibu jeung apa teh geus badami, geus paheut pisan, basa keur dirancak kalong kene. Bung nepi ka di perjalanan boga maksud nu mandiri nu aya kaitanana jeung hideup meni antepna kera jeung jiga-jiga nu baheula miceceum ka eulis teh dina nyaritana Bu Ena harita eueuh pisan nepi ka ceceubeun ayeuna mah nyarita teh lir anu bener-bener mikanya ngadatangkeun hate eulis tambah panasaran nu matak seukeut neuteup maneh. Nah, anu dimaksud ku ibu teh. Kumaha pana? Mangga we, geus sawurkeun ku ibuna. Walon gan Abdul bari hate manehna marasa bunga. Lantaran Bu Endah aya inisiatif keur nerangkeun maksud nu geus dibadamikeun antara maranehna duaan, hiji rarancang hade anu susuganan disaluyuan ku eulis bari jeung diharepkeun yen eulis bisa narima kalayan jembar hate. Leuwih ti heula ibu teh nyuhunkeun dihapunten ka hideup wireh ti payun mah. Apaan ibu teh nyami ceceubna keur ka hideup teh anakin. Lumareda nyaritana Bu Endah bari jeung nyelek ku piceurikeun. Nu parantos mah parantos sawios ulah dijantemkeun bahan emutan ibu. Da abdi nage tos teu ngemut-ngemut deui kana kaayaan nu parantos kalangkung. Anu mawi asal ti ayeuna ka payun mah ibu. Pokna eulis sorangan soranang nyarita soranang ngageter bari nahan kabungah anu ngagalura dina tungtung lalembutanana. Ya ayeuna kaharep ibu janji baris nyami kanyaah ka hideup anakku. Gabrug ngarangkul ka eulis bari terus digalentoran bari jeung mudana cimata. Sakali deui ibu teh miharep sangkan hideup daek ngahampura ka ibu anakku. Ibu sami-sami sawangsulna abdi ge nyuhunkeun dihapunten. Rumaos ti payun mah abdi ge ageung dosa ka ibu teh. Bageur nuhun nuhun. Teu aya deui hideup mah nya, teu aya kalepatan nanaon anakin. Bila paungku-ungku harita teh para mitra. Silih tangkeup pageuhna keur bari bangun nu nya-nya sono jeung pinuh ka rumasaan atuh sakur anu ka Bandungan. Milu reus milu sugema ku ayana nyaksian kana eta kajadian. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Sami-sami ngabandungan ye dongeng. Sanggeus lila paungku-ungku gek diuk ngarendeng. Kalayan anca dareuda Bu Endah nyarita ditujukeun ka eulis. Anaking Bandungan ye nya. Ibu rek nepikeun hiji rarancang antara ibu jeung bapa hideup.
Yen upama hidup daek, tapi daek ya ketang, daek te daek, hidup kudu daek. Ibu teh miharep ti ayeuna kahareup mah hidup teh mending ngilu we jeung ibu. Tak kitu cenana king. Kamana? Nya ngilu jeung ibu teh ka ditu, ka talun. Kumaha kira-kirana? King, kumaha kira-kirana? Maksud ibu yang sarang apa teh abdi kedah ngiring ka talun di itu di ibu di bumi di talun pokna eus beri jeung kerung tarangna sagala ibu enah jenggan abdul babarengan unggul tak nyak itu oh gitu pisan anaki apa kali ibu hatur nuhun ari kana panangkeunna abdi nampi kalayan kabingahan bingah luar biasa bingahna dina mana bingah nu kaya babandinganana kaya batas wangena kana sebobodoan tapi kadinya reg heula nyaritana eureun rek ka Aki Ahmad rek ka Pak RT jeung atuh ka ibu RT katut nini isi nu direret males neuteup bari jeung manggut dina harti masrahkeun kumaha eulis bae dina mutuskeun sagala perkara atu eulis mancokeun paneuteupna ka Bu Endah jeung ka Gan Abdul bari pokna deui namung hapunten nu kasuhun wehna ku ayeuna mah abdi moal tiasa nampi betah keneh di dieu jabi ti eta melang deui ieu bumi lebar upami dikosongkeun mah panginten teu aya nu miara ibu sakali deui mugi apa utami nama ibu henteu bendu kalbu rengat iman wirehna kana pamaksadan ibu sareng apa teh abdi moal tiasa ngalaksanakeunana hapunten nu kasuhun hapunten menipok deui pok deui eulis men tadi hampura ka Bu Endah jeung ka Gan Abdul lantaran henteu bisa ngalaksanakeun kana pamaksudan nu hayang ngaku hayang dibarengan cicing jeung eulis di kota di talun teh kumaha tu merapna para mitra Bu Endah jeung Gan Abdul rumahu babarengan baranga Bandungan caritan eulis nu sakitu tetelana pertela ngembang boleh geuning eusi-eusi nama eulis embung dibawa ka talun bari jeung dibarengan ku tamada men ka dihampura lantaran teu bisa narima memang para mitra sadaya utama nama Bu Endah nu boga maksud mandiri ka eulis nya kitu deui Gan Abdul oge nya ngarasa hanjakal lantaran welasan taun pajauh jeung anak dina mangsa ayeuna Bu Endah geus babalik pikir diaku dirawu dipangku ceuk paribasana rek diajak babarengan beut geuning nolak eulis nolak embung dibawa ka talun di imahna memang laluasa jeung leuwih alus upama dibandingkeun jeung imah eulis tapi para mitra lain eta nu dipikahayang ku eulis sok sanajan ayeuna ge manehna nyingkur di dinya tapi da geus betah atuh sok sanajan ditalun imah gedong tapi tetep we da teu betah beda jeung kaayaan Gan Abdul katut Bu Endah haykeur Aki Ahmad mah Pak RT jeung Nini Isih katut Bu RT nu geus nganggap atuh cenah incu ka eulis teh najan sanyana moal ngulah-ngulah moal nyarek moal nita ata milu kadayeuh tetep leuwih atoh ku ayeuna eulis nolak dina hartina bisa keneh sagulung sagalang babarengan komo apan sakedeung deui mah baris jadi ibu guru bakal leuwih atoh bakal leuwih bunga keur maranehanana nu matak barang ngadenge eulis nolak harita mungeun milu ka talun jeung Gan Abdul hate maranehna meuni ngemplong dada meuni ngemplong para mitra teh lain bobodoan ari eulis sarita ngaheureuk memang karasa beurat berat hiji adakan ti kolot tapi dalamun manehna ngilu ka ditu kumaha nu diimah jeung memang kasawang kaayaan bapana jeung Bu Endah kurang sugema
kuciwa taya papadana ku ayana panolak di manehana. Ngan dalah di kumaha manehna leuwih kene betah di lembur. Sabalikna keur Bu Endah keukeuh deui hayang bisa mawa eulis. Batak bari jeung dumareuda harita pok ngolo-ngolo ka eulis. Anaking, moga hidup singkarunya ka ibu bager. Ibu teh eueuh batur pakukumaha, pikeun paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan. Komo, lamun bapa hidup init-initan mah taya batur ngobrol di imah. Jadi nati eta itung-itung nebus we karena sakur kesalahan ibu dina mangsa nu geus kaliwa. Numatak ibu teh miharep naker supaya hidup teh nyaeta daek ngilu ka ibu. Riung mung pulung di ditu, di kota, di to, di talun. Dah imah ibu lega atu di ditu teh. Yeh, keur saha deui imah segede kitu dangke kahareup nama pasti hidup bagianana. Ibu, hapunten nu kasuhun abdi moal tiasa. Nampi, hapunten nu kasuhun. Tandas jawaban eulis. Yen manehna tetep keukeuh nolak. Kaning sing sakur nu dipikahayangku indung bapana. Ngaso heula para wargi, ngaso. Sadaya ngabandungan caritana eulis atuh Bu Endah jeung Ngegan Abdul memang ngarasa oge kurang sugema para mitra margi cita-citana teu bisa laksana kalayak kulantaran ditolak ku eulis. Ibu Endah nyarita deui, kumaha atuh apana? Bu Endah ngareret ka Gan Abdul ngumaha bari jeung semunu nya-nya ngarasa bingung. Gan Abdul rumahu panjang semu berat jeung ngaharita teh atuh ngahareupan ieu teh rada seunggah oge. Nya adalah di kumaha atuh? Ari keukeuh budakna mungeun mah hese teu bisa dipaksa-paksa ibuna. Urang teu bisa maksa-maksa kanu jadi anak. Jadi gagal atuh meureun maksud urang hayang mikanya ah kasih nyai teh nyapana? Nyawayahna we ibuna. Keun teu ayeuna sugan jaga. Masih kene panjang lalakon. Keun muga-muga we kahareupna mah eulis daek babalik pikir. Daek riung mung pulung jeung urang di ditu di talun. Hapunten atuh nu kasuhun apa ibu? Wirehna abdi tos ngajaheutkeun kana manah ibu sareng apa? Hapunten nu kasuhun. Nya teu nanaon anaking, ku bapa gini maklum bageur. Teu nanaon. Teu nanaon dimaklum. Ibu oge nya yeuh. Ari kuciwa namana taku nanging sok sanajan kitu ku ayana sikap hidup kitu ibu geda teu bisa maksa-maksa kitu ta anaking. Jadi ajakan teh sabenerna mah ditarima ku hidup ngan hidup mambung riung mung pulung tapi sok sanajan kitu da teu ngurangan kanyah ibu mah.
kapokna Bu Endah deui barijeung nyarita sagag nyaritana kitu para mitra sadaya. Kulantarana bisi kahareupna Bu Endah punung, nu dijaga teh bisi robah deui sikep. Mangkaning ayeuna apanan geus sakitu ngebrehkeun ka nyaahna jeung ka deudeuhna ka eulis. Sok sieun robah sikep ku alatan eulis nola. Mungeun diajak babarengan di kota. Pok Aki Ahmad harita nyarita wijaksana nangka. Agan kali nen. Memang ari si neneng tos ka hartosan, si neneng nagek hartos haka hartos naker pamaksa dan sakitu saena. Tur tanampi rupina makana eta kapalai. Mung rupina megi ulah kira ngamalung we wireh ku ayeuna mah si neneng dacan puruneun ngiring ka ditu. Nanging sok sanaos kitu panginten sawaktos-waktos magan sareng juragan istri tiasa angkat ka dieu. Agan sareng nendeh nepangan ieu. Sumuhun tuang putra. Sawang suna tu tuang putra getang to sawaktos-waktos mah baris nepangan ka ditu nepangan ka agan ku ayeuna kumargi sagarupina tos kantenan tos bentennya panginten moal asa-asa deui kanggo nepangan kalayan diharapkeun pisan ulah bade disah-saha upami si neneng nepangan ka kota teh kitu manyawi nu tiasa didugikeun ku aki nu bodo kirang sareng langkung nama deda dihapunten sareng salajeng nama bobot pangayon timang taraju aya di agan sareng neju. Aki Ahmad rengse nepikeun apa nyarit nepikeun sing sakur kreteg hatena. Atuh Pak RT, Ibu RT, jeung Nini Isih pating arunggu. Tanda nu ngarasa panuju kana sagala rupa hal nu ditepikeun atawa dikenalkeun harita ku Aki Ahmad. Kalayan sarerea ge ngaharepkeun pisan yen pihakna Gan Abdul jeung Bu Endah bisa nyatujuan babarengan dibarengan ku kajembaran hate tangtuna oge. Para wargi sadaya eulis nepi ka ngahareup ngabandungan caritaan Aki Ahmad bari bunga hatena lantaran tetelanaker. Yen Aki Ahmad teh pohara nyaheunana kamanehanana, janji dina hate eulis yen mun manehna geus boga milik nu gede mah hayang milu nyenangkeun, hayang ngulang tarima kana kanyaah pihak Aki Ahmad khususna jeung kadang warga liana kaasup Bu RT jeung Bapak RT. Sedengkeun keur Bu Endah jeung Gan Abdul tungtung nama lea hatena. Ih Aki, kahartosna keur sagarupi nu didugikeun ku salira Aki. Nyamangga abdi ge moal tiasa maksa. Magi kaayan pu anak langkung betah kene di lembur. Tibatan ngirim ka ngiring ka kota. Ret ka eulis kalayan pokna kedah carita. Anak ing upama aya naon-naon nya ka apa we ulah asa-asanya utama nawa pisan mah pageto heung nyimpang heula ka ditu ka talun di mana geus ningali pengumuman kumaha hasilna. Insyaallah apa para mitra sadaya hatu harita teh Bu Endah ngilu nyarita deui ibu ge pan upama kaparengan sasema nya. Boh jeung apa hideup, boh ibu nyorangan baris ka dieu. Ulah-ulah henteu ditampa nya bageur. Pokna Bu Endah nyarita matak atoh jeung matak reug-reugeur eulis. Mangga ibu abdi moal nganggap anu sanes. Pan ibu teh sepuh abdi. Moal nya abdi kedah nolak onaman mah. Tong bujeng sareng apa adalah ibu nyalirage bade angkat ka dieu. Ku abdi baris ditampi. Ah syukur bageur nuhun bingah ibu tehnya ku ayana kitu. Pageto ke jeung nyi sari nya. Omat ulah teu mampir ka ditunya ka ibunya. Insyaallah ibu. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso.
sikap jeung omongan Bu Endah mangsa ayeuna memang sakabehna matak sugema. Matak regreg estuning nya ngebrehkeun sikap nu gede kanyaah jeung kadeudeuh ka eulis. Tangtu we ku kaayaan matak sugema deuh keur anu liana. Kasup oge Gan Abdul ngarasa atoheuna keur. Gan Abdul teh lantaran nyata geuning Ibu Endah teh bisa babalik pikir. Geus beres sagala rupana bari kaputusan memang eus mung milu ka kota. Nya terus Gan Abdul jeung Bu Endah mah pamitan rek mulang ka kota. Bari samemehna teu poho Bu Endah mikeun duit. Lumayan oge rada gede majarkeun teh keur meuli baso. Mimitina mah kekepehan mung narima eus teh. Kana pamerena Bu Endah majarkeun teh da artos ti apa ge gaduh keneh. Jeung atuh henteu miharep dipasihan ageung-ageung. Nanya kitu Bu Endah keukeuh ngosol-ngosol mikeun duit. Nu antukna daek teu daek ditampanan ku eulis. Tungtung nahal eta sanggeus meunang kasaluyuan ti Gan Abdul. Atuh ti Aki Ahmad jeung Pak RT. Beres pamitan jeung nitipkeun eulis atuh ka sararea nu aya di lembur Sudiplak. Bu Endah jeung Gan Abdul terus bae sasalaman. Beral miang turun ka buruan. Asup ka jero mobil, tekung silila geleser mobil maju ka wetankeun. Bari teu poho sababaraha kali Bu Endah gugupai ka eulis sapara kanca nu ngariung di tepas. Sanggeus mobil nu ditumpakan ku bapana jeung ku Bu Endah henteu katembong deui. Kakara eulis nyarita ka Aki Ahmad jeung Pak RT. Aki, kali Pak RT oge nini sareng ibu. Ngaleres kitu Bu Endah teh janten nyaaheun ka abdi. Ya, upama nili kana sikap-sikapna kana caritaan sareng anu ka Bandungan ayeuna mah geuning. Jaba bro-broan masihan artos kahidep. Asa nama nyawe meureun eta teh. Bener-bener amba balik pikir atawa mikanyahna kahidep teh anaki. Oh, napa RT nemrakeun pamanggih. Memang aki ari syariatna mah kitu pisan. Jelasna mah apan ka saksi ku sadayana bagus. Sanaos kitu duka ari lebet-lebet nama mung langkung sae urang sangakeun wae ka mantenna. Urang mah ulah kagungan Sanghyang Awon. Okna Aki Ahmad nyarita. Es nuning mata kreug-kreug ka sarerea. Waktosna see. Dugi ka dieu heula para mitra sadaya. Carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka 38. Ulah kirang-kirang nyangga hapunten dina kakirangan sareng kalepatanan. Sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.